Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang di paluwargi sadayana. Dina acara anu parantos maneh nyaeta dongeng Sunda komedi ti Bahanom Karta Wijaya. Anu masih keneh manteng manco mereka di channel Nasi Amoy. Mudah-mudahan sadayana masih keneh kerariat sauna, masih keneh sararehat kalayan arageng milik amin ya rabbal alamin. Bahanom dina dangat ayeuna baris neraskeun hanca garapan anu katuna nyeta dina jejere carios susu namanya kamari teh. Drap deui Bahanom teh duh. Susu pengker. Oke, dina jilid anu kahiji ayeuna neraskeun dina jilid anu kadua. Atuh supados teu nyangkolong kana waktos palawargi sok ka pararayun sakabehna. Harita si Usman jeung Mang Darman geus anjog ka imahna Neng Lani. Kalayan Mang Darman mah geus tepuguh pipikiran anu kabayang teh geus lain geus kotor repong pamikiran teh. Ari si Usman mah ngicirik we hay manehna hayang ngabandungan naon maksudna ieu awewe teh. Terus we Neng Lani asup ka jero imah. Imahna memang kacukup hade ke di kampung mah, cukup mewah ke di kampung mah. Atuh si Mang Darman oge pulhak polohok dina hatena ngagerentes. Yeh, ieu mah rana beunghar sigana peuruh. Jabang ora keneh jaba beunghar marana teh. Ah. Lamun seuk teh mah daekeun jadi pamajikan. Ah. Geus moal ningkeukeun deui. Daek. Pokona mah ieu mah. Itu cek gerentes hate Mang Darman waktu harita. Neng Lani asup ka jero bari ngajak Mang Darman jeung si Usman. Sok mararangga kalalebet atuh. Data aya sasaha. Yeh, mangga Neng. Mangga hatur nuhun pisan. Hayo, maguru. Urang kalebet. Urang ngome susu. Urang yuk ngopi. Siapa? Pikiran geus kamana daek. Dasar si dobol sia. Aing mah hayang nyaho ieu teh maksud awewe teh na kumaha icrai teh. Nam sok sia ti heula. Kitu ceuk si Usman bari ngadodorong kana puruk Mang Darman nitah asup ka jero ti heula. Sanggeus nepi di jadaro gek si Usman jeung Mang Darman darariuk dina korsi anu empuk. Kalayan Neng Lani langsung we ka jero. Maksudna mamhareun manehna rek disalin. Sajeroning diuk Mang Darman jeung si Usman pulhak polhok sing harewos. Kalayan Mang Darman mah beuki ngoronyoh we. Deh. Bang Sekuru. Aduh, ieu mah sigana rana beunghar mah. Ieu mah kedah dijadikeun mageu bakuru. Kedah dijadikeun ieu mah. Ah. Dijadikeun naon sia teh dobol jol dijadikeun we sia teh. Yeh, dijadikeun abdi kedah dijodokeun. Kedah dijodokeun ieu ka Neng Lani. Wayahna ku pangersa guru kedah didukung omat pangersa guru ulah hoyong ke bilih dibejakeun ka Bu Haji ku abdi sok yeh bahaya apan. Siapa kamana karep dobol pek empek jang maneh empek pek ku aing didukung ku aing sok dikawinkeun lamun daekeun mas ya pokona mah pek aing mah atoh we nu aya siapa ka pamajikan mah meh henteu ngahareuyan wae santri.
Yeh, tah gitu. Nuhun ah, nuhun. Gitu cek Mang Darman waktu harita sigan watoh pisan. Sebat maina keur arupleg jeung harewos tekung sirila kurumuy Neng Lani. Datang beri mawa baki anu ditumpangan ku dua gelas kopi hideung. Bari nuna gelas pokwe Neng Lani nyarita ka Mang Darman jeung ka Si Usman. Mangga tuh beli laleut heula kopina. Nyal sewe dah dede mah nyal sewe panginternya. Sok mangga dileut mengpeng panas keneh. Sok Neng Lani bari gek diuk dina kursi ya, pareup-pareup jeung Si Usman oge Si Udung. Si Usman sareng Mang Darman. Ai Mang Darman heran. Yeh. Duh, kopinya. Kopi. Aduh, hatur nuhun pisan. Yeuh. Keur mah abdi teh nuju lieur. Yeuh. Hi. Di sugan kopi, duh. Ditampi atuh yeuh. Nya sok susu nama engkewe nya satu sena kopi tangke susu. Mang Darman keur ngaregot kopi hampir kabesekan ngadenge susu teh. Yeh, laras engkewe engke upami parantos nyalse, upami parantos ngopi kakara kana susu. aduh cek Mang Darman bari panona melong kana susu Neng Lani. Si Usman mah teu loba ngomong manehna mah. Regot wae nginum cikopi bangunan nikmat pisan. Ai anu saleresna akang-akang teh bade ka mana atuh? Bade ka saha? Yeh, akang teh nyeta bade ka lemur leuweung datar ya teh. Bade ka lemur leuweung datar duh. Pali tongoh panginten ti dieu mah. Oh, bade ka saha kitu di paling dinya? Bade ka Haji. Ka Haji Sidik. Bade nepangan Haji Sidik eta aya peryogi akang teh. Yeh. Sareng mah guru ya. Alhamdulillah, kitu tah Kang Teh tiasa penak sareng Neng Lani. Tiasa ngopi heula ngarepotkeun panginten akang yeuh. Yeh. Oh, henteu teu ngarepotkeun. Mangga we sok nyalse. Da di dieu mah sok biasa kitu tah sok seueur tamu. Yeh, siar tamunya. Aduh, laris atuh. Gitu cek Mang Darman waktu harita. Waktu begini relek, Mang Darman geus tekuatin penasaran. Sakumaha anu ditawarkeun ku Neng Lani. Yeh, Neng, kumargi parantos sonten ieu. Kumaha perkawis susu teh? Aduh, tos teu kiat ieu Akang. Cek Mang Darman bari ngadalek ka Si Usman. Si Usman gogodag. Oh, nya atuh. Hayu atuh. Dari itu dari pengker. Cuk Neng Lani bari nangtung tului gugupai ka Mang Darman. Mang Darman jol gede gue. Mani sumangat bisa nangtung. Manku Si Usman bedol. Siapa rekamana dobol. Yeh, bahasa guru. Aduh, ulang ngahalang-halang. Ulang ngaganggu. Abdi bade ngomeh susu. Pangasa guru ulah hoyong. Iya mah bagian abdi, bagian anak buah.
mau guru mah ayah Bu Haji bilih di wartosin ke Bu Haji ke. Yeh, sokra. Cuk Mang Darman. Siap. Ah, aing mah asa teu percaya aing mah. Yeh, pan itu buktosna terus ngukupayan. Punten ah. Hayu abdi bade ka pangger yeuh. Mau guru bade ngintip bade moal. Siap. Aing jor-jor. Jung. Aing merek dicingwe di dadagoan ah. Cuk si Usman ari Mang Darman cengkat tuluy nuturkeun ninglani anu ngaleos ka tukang. Sajeroning kitu si Usman penasaran manehna keukeuh hayang nyaho naon maksudna eta awewe. Tuluy we si Usman mah kaketayapan ngintip Mang Darman jeung ninglani. Nuturkeun bari rarencepan. Harita Neng Lani tului ngadik-dik ka tukang si Usman sarua kaketayapan emang Darman nuturkeun bari pikiranana geus teu pararuguh manehna mah geus kabayang nu lain-lain. Yeah, Neng paling mana duh? Meni tebih ningan bumi teh meni ageung yeuh. Mohon di dieu dipengker da. Rayu mangga. Cek Neng Lani bari tuluy wae ka maju. Tuluy ngarigdig. Mang Darman beki penasaran atuh manehna. Hatena geus deg-degan teu pararuguh. Tagiwur jantungna ratu tutunggulan. Neng Lani mukakeun panto. Breh. Harita teh panto teh magebrai. Sirik pisan ka hiji ruangan anu lega. Eta ruangan teh kacida pisan legana. Kalayan di luar katingali loba kanang-kanang. Siga kanang sapi jeung kanang doma memang bararesih katingali nama. Ari Mang Darman pokoe ngomong. Yeh. Naha meni kudu di kanang, Neng? Aduh, itu geuning seueur sapi, Neng. Sapi itu doma. Me, doma me tetenya nya. Laras, eta mah me sareng itu sapi. Aduh. Aya nu ngurusna saha, Neng? Oh, aya anu ngurusna mah khusus kepada mel malaya anu juara ruwi panginten datos bade magrib. Tangke ka dieu deui anjing-anjing subuh-subuh tos kadarieu. Aya nama tasok teraya sasaha. Ampun, aduh. Nya, nyung aya ucing di Neng Tuning. Aduh, kuacai kitu eta ucing Neng eta. Laras, eta teh ucing. Ucing ieu teh ucing luar negeri. Aduh. Saya kitunya Neng nya. Cek Mang Darman bari sagala ditanyakeun sagala disebutan. Teu satu di dieu Neng ah. Tong piraku di kanang sapi ya. Nya dari ditu, karayu di ditu. Cuk, Neng Lani beri ngadik-dik. Mang Darman teu ieu putus harapan manehna tuluy weh nuturkeun. Ari si Usman kakatayapan ngintip pamolah Mang Darman jeung Neng Lani. Sanggeus gok nepi ka ruangan. Harita Neng Lani nuduhkeun ka Mang Darman bari pok nyarita. Sok mangga, akang bade susu naon? Bade susu sapi atawa napi susu me tuh atos ieu atos siap dikirim. Beli parai ngaraosan anu susu itu tuh atos digulaan aya. Anu atah kene aya kantun ngagodog. Atanapi hoyong susu anu pengker anu tos dibekukeun aya dina kulkas. Eta teh sadayana ge kang order keuneun akang. Mangga akang beli bade milih hoyong susu naon? Ceuk Neng Lani ka Mang Darman. Atuh Mang Darman ngahulang miraga meneng. Manehna kacida pisan haneueulna.
kacida pisan teu nyangka na sacongo buuk. Sakumaha anu aya dina pikirana geningan lain pisan jauh beda. Yeah, susu sapi neng. Susu mek nyanengnya. Teuk Mang Darman beri curang cileung. Ari si Usman da sirik manehna ngintip meureunan teu kuat hayang seuri. Seserian bari nungkup bibirna si Usman. Dasar caing oge. Dasar otak mesum sia mah dobol. Aing mah geus piling aing mah. Asa teu mungkin eta awewe rek mere susuna. Kemana karep wae si Darman, aduh ampun. Kitu ceuk geureundeus hate si Usman waktu harita. Mohon akang mangga milih bade susu sapi atau napi susu eme. Bade anu kengeng ngagodog atau napi anu godogen atau napi anu pengker ayah itu anu tos ngadibekuken dina kulkas etama. Yeay, manawi akang teh, manawi akang susu, susu, susu naon akang. Nya menawi akang teh susu coklat gitu. Aduh. Ah, akang mah tara minum susu, Neng. Sok jadi beteng. Ah. Aduh. Hatur nuhun ya kana tawisanana, Neng. Ah. Kumargi iparantos sonten. Akang bade lumampah deui ya. Ke sanes waktu akang bade nyimpang ka dinya, Neng. Ye. Yeah. Akang bade permios we ya. Sana sewaktu suwe susu umanya. Itu cek Mang Darman bari ngaleos malika tukang adik di kahare. Para wargi, sakit nu kabehatur atuh dongeng Sunda nu digarap ku Bah Anom Mengkarata Wijaya dina jejere carios susu pengker. Pabungi katampi kalain kabingan sareng mudah-mudahan janten panglipur kana kalbu mengubarah kana manah malah mandar janten hiburan. Saya ketemu kapiatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios ka sakabehna.